Tangkal kalapa ieu. Geus rada kolot leutik kieu tuh. Loba pisan mangfaatna eta kalapa teh tina mimiti ku daunna jadi kupat mangewok euy. Aya tuh eh. Majar aya SEMA. Nah, di dinya mah. Erek nyeun imah. Kopi alus ieu tina tangkal kalapa ge ieu. Mana nyakal? Nu batur tangkal mah masih diala euy. Nah, di dinya mah jigjigan kana nyeun imah tangkal kalapa. Aya SEMA ngabejaan teh aing jadi bingung. Si hayang sintungna mah gampil. Kari ngala anu teh kalapana we dan nu batur tangkalna mah. Jadi lieur aing. Lieur. Yeuh, ulah era-era bager nu buka tangkal kalapa ieu mah kari menta sintung mah jing. Asa ulah keluar kalapana, dulu itu ke kalongseran. Beuki teu anjing. Beuki teu teu nyambung wae Gusti. Yang kareket. Kina-kina tangkal kalapana teu bisa diala.